Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Ki Sunda anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Alhamdulillah dina dangat ayeuna Ki Sunda tiasa nepangadi pamirsa dina acara anu maneuh saban wayah kieu nyaeta midangkeun dongeng Sunda. Neraskeun hancanu katunda dinten kamari anu judulna Ganjaran Hutang Kanyeri bagian ka-40. Ieu anu nganggitna Bapak Tatang KS. Tekengeng hilap pangitanya ka pamirsa mangga di komen, di like, oge tiasa dibagikeun ieu dongeng-dongeng Ki Sunda ka pamirsa anu sanesna. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Bener mah dipikir-pikir mah hirup urang ayeuna loba pisan kanyerian, awak ruksak, pake teu puguh rupana. Ngan untung kumaneh dirawatan, cacaka karasa poe ge kanyaah maneh katarima. Nya pakena dibere, nya daharna diurus, kalawan ditempatkeun anak merenah pisan. Nu matak ku ayeuna urang bisa nyandangan maneh teh. Taya lian rejeki teu munasabah atawa nu disebut barang haram. Tapi najannya kitu ge kasebut urang ibadah bisa nulungan ka anu sangsara. Nah jalan kitu urang teu kaasup kana ibadah pek lenyapan ku maneh nu nya-nya ceuk carmat nyaritana asa beuki ngeunaan bari netep siga nu ngajojoan batin rohendi anu tu ngomong deui ngahuleng sapirang-pirang lila sedang batin dugdeg lir nu keur perang tanding antara iman nu bener jeung nu teu benar. Bubuhan caritaan carbad nu sakitu amisna didorong ku pangrojong iblis nu kuat atuh si iman nu tadi narek bener teh jadi eleh. Timbul batin rohendi kahudang deui boga niat rek milampah kalakuan hirup cara baheula. Ya Ahmad, ayeuna ku urang geus kahareti. Memang benar caritaan maneh teh euy. Ku kituna sakumaha pangajak maneh ku urang hamo ditolak, malah kacida atohna. Ngan saeutik urang aya pamenta ka maneh, tapi kitu ge mun bisa kalawan aya. Menta naon hen? Pok kada nyaritakeun ka urang, ulah asa-asa tong boro barang nu aya cacak nu eueuh di urang, moal burung dipangikhtiarkeun carmat kontan nyanggupan. Lamun jalma hayang dagang, tangtu kudu make modal, nu digawe make tenaga, kalawan sadia parabotna lin. Bener, walon carmat tegas. Pok ayeuna saya lir ibarat nu digawe soal tenaga saya sadia tapi minta parabotna keur ngajaga diri. Naon parabot nu dipenta ku maneh teh hen? Pakarang. Yo, jangan khawatir. Buprak carmad nunda pestol dina lahunan rohendi serengeh manehna seuri beri nepakan tak-tak carmad. Butuh naon deui maneh hen? Asal nya maneh rek sehidup semati jeung urang. Kumaha lamun pamajikan maneh dipenta ku urang rek dibikeun deui. Asal daekeun top dalah ku urang ge can dikawin. Rohendi sering ngagak-gak teu boga rasa curiga sakitu batur mah geus sarimpe naker. Nyaan maneh teu luas mikeun awewe ka urang mad. Pek bae menta mah taya halanganana ngan barang tetep aya di tangan urang. Si rohandi mah kawas nu burung. Geura hees deui angguran, isuk urang mulai bergerak neangan objek ka kota. Ceuk carmat bari nepak tak-tak sarta ngurejat nangtung tuluy ngaleos asup ka kamar. Geus kitu dug bae ngedang patonggong-tonggong jeung Nyi Oni nu harita geus sare ngagebra. Teu boga rarasaan pingpingna nu ngagelempong bodas ngebelik latkes teu kasimbutan. Sedeng carmat mas sakitu nampu oge teu mirosea anggur ker bae kerek meuni nyegrek. Kitu deui rohendi sanggeus ngebebeskeun pestol kana handapeun anggal manehna ge sare tibra pisan nepi ka poho teu disimbut-simbut acan. Rai poe beak minggu ganti bulan rohendi ayana. Jeung carmad geus kurang leuwih 2 bulan. Awakna lingsig deui malah leuwih ti jaman nu katukang-tukang sumawona pakena ginding. Duit teu kurang kitu deui urusan ngancrudna leuwih maceuh abongkena aya paribasa. Anjing dicarek ngahakan kokotor top deui geus jadi darah daging.
ngaraha dina jero warugana kana main jeung kana inum-inuman nu dilarang ku hukum agama malah dilanggar ka awewe ngara kesuk teu ngararungkeun nu burung teu nyesakeun nu edan carek wiwilanganana nu deog nu sengkod dilebok teu beda ti jalma mulangkeun panyiraman siga nyieun poe panungtungan. Dina hiji waktu kira-kira pukul 8 isuk-isuk Carmat geus kenceling indit ti imah sorangan sedang Rohendi harita teu milu sabab alasan teu garenah awak melah nya harita manehna keur cunggelik diuk dina kursi di tengah imah bari dihahayuyung kung sarung nu teu lila ku lutrak selot panto kamar sadanu muka ana bray teh horeng Nyi Onih kakara hudang tuluy kaluar gagaya bagan make baju daster geus kitu blengeh imut serta nanya manilalab sabab kaayenakeun mah asa tambah congah bubuhan geus heubeul ongkohanan Rohendi ku waktu ayeuna teu daek heureuy. Geuning engkang teu angkat sareng nu mawi engkang teh kapancen euis walon Rohendi bari ngaramesan buuk siga nu rieut tangtos we bade kapancen oge engkang eta panginten lebat angin katambih kirang kulem rupina mah kitu euis ke urang ngadamel cai haneut engkang heg cecehan nganggo lisah kolonyo ceuk Nyi Onih bari ngalang gewar ka cai rek mandi teu sakumaha lila Nyi Onih geus ka imah deui nu tadi make baju daster ayeuna saukur didadamping ku anduk sedang dasterna anggur ditatangkep dipake nutupan buah dada atuh puguh we bitis Nyi Onih nu bodas teh katingali malah andukna rada ngaluhuran tuur mulih ti jamban euis muhun engkang ke abdi bade disinjang heula naheureuh caina teh walau Nyi Onih bari lempang rada mepet ka sisi ret jurupan non Rohendi ngareret katingali bitisna jojorelatan jabab birit meni dempok katutup ku anduk nu teu aya hahalang deui ku nu sejena atuh perbae hatena Rohendi jadi ngageter kontak lir nu kasetrum dumeh ningali pangawakan nu geulis meuni hayang geura top sarta jorojoy maksud jahatna timbul di kalawan boga rasa panasaran sabab basa tiba heula rek ngagunasi kadirina teu jadi. Kabeneran panto kamarna rajen ditutupkeun tapi terekep nu akhirna tambah dugdag hulu angan leungeun Rohendi ngadadak ngeleper panon rundat-rindat kawas mata heula ngeruyuk tina bakat ning nyedakna nafsu birahi teu loba anu dipikir korejat Rohendi nangtung tuluy ngalengkah bari suku rada dijengkekeun sanggeus tepi kana panto kamar Nyi Onih reg eureun tuluy noong ana breh teh tambah ngageter hate sabab tembong Nyi Onih rek muka anduk nu rek diganti ku samping ku kituna teh kakara oge bray dibuka Rohendi ngagentak mukakeun panto bareng jeung ngalieukna Nyi Onih anu harita teu aya antara rek ngejat sabab kaburu Rohendi ngarangkul nepi ka buah dadana karanggem pisan. Aduh nanaonan ieu teh engkang halik ka ditu sugan teh eling jelema teh halik bisi digujurudkeun engke ceuk Nyi Onih bari cingogo najan rup ku padung rap ku lemah kaurugan taneuh beureum ge keur engkang moal weleh geunah panasaran sehingga euis can pasrah lamun euis keukeuh rek bedang wangkelang telebar kana jiwa pasti engkang rek ngayakeun kakejeman ilikan ieu naon nu dicekel ku engkang Rohendi nyantongkeun congo pestol meh antela kana dada atuh rumpuyuk bae Nyi Onih ngadadak badana asara mohboy beungeut bias koneas teu getihan sabab disantongan pestol. Tapi najan kitu ge akhirna Nyi Onih teu burung nyarita ceuk pikirna caritaan teh leuwih seukeut ti congo pedang bisa ngalumpuhkeun nu nafsu. Duh engkang hapunten teuing abdi rumaos midamel jaheut manah kumawantun ngalisankeun unggelan kasar kasalira engkang. Insyaallah dina waktu ieu sakumaha kapalai engkang ku abdi dilaksanakeun margi upami abdi nolak kana maksad engkang tangtos abdi dosa ageng sasatna tos nampi kana pangasih nu bari sunggemakeun batin abdi namung ku emutan abdi nu teu bodo-bodo acan asana teh kirang sugema kanggo kapuasan birahi engkang upami abdi nu bade nyerengan kanikmatan sorga dunia bari buuk abdi ruwag-ruwig anggoan kieu semi bae sareng abdi nu teu ngahargaan cobi upami heug abdi nganggo anggoan sing sarwa bersih kalayan beungeut abdi ngangge haslin merek embrodanya sareng dilisah seungit diwuwuh nu tos janten kabiasaan bibir abdi ngangge lipstik
Piraku engkang teu sugema ngagulang gaper abdi. Melih abdi langkung pogot, margi engkang pogot deui. Ku kituna abdi tumaro sakali deui ka engkang. Naha hoyong suka sakalieun atanapi hoyong salamina. Atuh kantanan bae eus, hoyong suka salamina. Malih hoyong ulah leupas sadinten jeput, walon Rohendi ngadadak leuleuy deui batina katariku caritaan Nyi Oni. Nuhun atuh upami kitu mah. Tah ayeuna abdi bade disinjang heula sakedap. Mangga atuh, namung persekotan heula. Cuit pipi Nyi Oni dikenyot. Untungna rada dibalieurkeun, mun teu kitu pasti bibirna kakunci deui. Engkang mah menit aya kasabaran pisan kana ngenyot teh. Nyi Oni ngadelek bari imut nu matak ngirut, sedang batin mah gemeseun. Tangtos we teu sabar ge mergi delek sareng imut eus. Matak deung deleueun, cek paripaosna matak peureum ka deuleu bentak karasa, ti peuting ka bawah ngimpi, ti beurang ka bawah gundam. Aduh, cek Rohendi bari mesem siga dugu masep. Kunaon engkang nganggo nyebut aduh? Nyi Oni ngalieu heula rek nyokot samping dina lomari teh. Atuh da, hayo ngarekep eus, namung ngarekep ge kata sanes ngarekep ambek, ngarekep bakat ning kusuka. Hoyo ngagemol permen nolikeun tah lambei nu eceuy teh. Heuheuy deuh, engkang mah sok kitu. Nyi Oni seri bari ceg nyokot samping kebat sarta dibawa nyaling keur kagigireun romari. Geus kitu urap dipake tuluy make baju kabaya kalawan dipanitihan siga nu arek midang. Sedang Rohendi keur ngajentul liuk sisi ranjang bari hate geus kekejotan mun hayam teh mah hayang buru-buru gapruk di ado. Sanggeus rengse ngaluwis gek Nyi Oni diuk dina ranjang, geus kitu teu pupuguh ujug-ujug nyegruk cerik matak nimbulkeun jadi hareundeg kana batin Rohendi. Har, kunaon ari eus teu puguh-puguh nangis? Kunaon eus? Rohendi ngagebi-gebi gatak-tak. Engkang, abdi teh ngaraos nalang saha teh. Tas emut kana kanyerian tipun lanceuk. Teu weleh ngendat kacipta kekejemanana. Ngungusir diri abdi nu teu aya hampurana. Sedang anjeunna nu kagungan kalepatan nikah deui kanu sanes. Dugi ka waktos harita abdi diusir. Kalayan disiksa nuju ka kandungan 4 sasi. Malih nu dilebat kandungan oge kiat teu diangken, pajar sanes turunan anjeunna. Atuh salajengna abdi amprud-amprudan teu puguh nu dijugjug, dugi kapun anak dititipkeun di nu sanes. Lajeng abdi apruk-aprukan deui sejami lari pada melan. Nya abdi dirawatan ku kawitna mah dipiwarang nyeusehan anggoanana. Lami-lami teu kengeng wangsul deui. Abdi kedah tetep di dieu. Rupina eus teh lajeng ditikah ku anjeunna. Manawi henteu engkang margi curucut cipanona ngalembereh mapai pipi. Margi kumaha eus? Rohendi nyeleksak ngarasa penasaran. Teu kumaha-kumaha engkang, rupina tos takdir awak abdi we kedah nyangga tunggara nu teu aya kendatna. Teu weleh nete semplek nincak semplak, kitu lepat kieu lepat. Kirang-kirangna tahan uji batin, abdi mah nya kitu, bade tigebrus kana jurang kahinaan. Tigebrus kana jurang kahinaan kumaha eus? Nah eus teh lebat kana golongan istri nu sok dilanggar. Kirang-kirang namanya kitu engkang. Malih upami hade ku abdi diwakcakeun ayana di dieu teh teu benten sapertos lauk asup kana bubu. Sedang abdi emut kapun anak di kantun di daerah Garut. Bisa kumaha teuing pun anak cuang cieungna. Abdi bade wangsul henteu tiasa. Pangna teu tiasa kumaha? Nah diwagel. Nyi Oni teu daek ngawalon anggur nyegruk cerik nimbulkeun batin Rohendi kagagas. Ras ingat ka eulis Marlina nu sakumaha dilalakonkeun ku Nyi Oni asa ngeunaan kana batin dumeh Rohendi kitu pisan tindakanana kanu jadi pamajikan. Wios eus tong diemutan teuing tuang raka. Tos kitu laku lampahna mah angguran ayeuna mah urang pada ngemut we antawis batin euy sareng engkang. Batan kitu mah langkung sae urang sasarengan rumah tangga. Engkang, pangasih mah ditampi pisan ku abdi. Namung mugi teu janten bendu. Rupina ku wangkid ieu abdi teu acan maksad kana rumah tangga. Jalaran upami raheut teh mah masih keneh seseuiteun kanyerian ku nu ti payun oge
teu acan lipur walau Nyi Onih bari nyusutan Cipanona. Lah euis cek engkang mah teu aya hartos na ngemut-ngemut kanyerian nu ti payun. Pan tadi ge aya paripaos kieu upami istri nyeri ku pamegat kedah dilandongan ku pamegat deui. Sabalikna pamegat nyeri ku istri dilandongan ku istri deui. Geura upami tos peruk mah gaduh deui kanyerian eta teh ngadadak ical. Malih asa teu gaduh kanyerian. Sumuhun engkang upami tiasa janten landong kalayan matak damang, kumaha upami landong eta nimbulkeun panyawat? Geuning euis aya di dieu sareng nu ayeuna teu katingal nurupi gaduh panyawat, malih katingalina ku engkang mah asa seger. Da eta pangintennya wareg. Wareg kunaon engkang? Nyi Onih jadi neuteup. Euis masuk pura-pura dalam perahu. Piraku teu ngartos, Rohendi hahaha siga nugu masep. Laras engkang teu ngartos kana unggelan wareg teh, wareg kumaha? Pok sanggemkeun supados abdi teu bingung. Ah, euis masuk api-api kitu. Nya mah nya we atuh. Nya teh nya naon engkang? Nyi Onih ngadesek sababku teu pati ngarati. Muhun nya eta wareg kulem nu mawi janten teu emut kana kanyerian nu ti payun. Hartos nama kalimpudan sono kuno ayeuna. Yey, bararaid teuing engkang, Nyi Onih ngabalieur. Eta sok nyebatkeun bararaid sagala euis mah. Kawas nu teu pamali ngaleleungit kasukaan. Mun teh mah euis ngangles teu nampi kasukaan tinu ayeuna, asa teu kahartos. Saorana ucing ngambo paisan, komo kitu nyantong, piraku we teu ngahenggoy, kadangkala digaras sareng daun-daunna. Laras engkang tuh geuning ujug-ujug nyebatkeun laras bae. Rohendi miheulaan megat caritaan Nyi Onih. Engkang mah laras soteh muhun laras mondok sasarengan mung perkawi seren sumeren nu hiji mah berkah engkang. Berkah kapurak. Rohendi ngeunah seuri. Yey, masing burak-rakan teuing awak engkang. Asa mustahil ah. Sakitu tos aya tauna teu noel-noel acan mah. Geuning basa wengi tadi kakuping ku engkang oge euis ngurihit ka Hermawan. Muhun rumaos kitu, namung abi mah saolah-olah ngolo. Ngolo naon? Rohendi malik ngareret. Ngolo eta engkang wireh abdi gaduh lelepen, kengeng petekal petekil ladang buburuh ku anjeunna ditambut, sanggem mah dianggo modal bade digentosan teh. Teu deui. Sarengna deui abdi aya di dieu teh nembe 4 dinten. Upami kedah disanggemkeun mah mungangkeun kitu soteh wireh saur bilih aya nu naroskeun disebatkeun tos aya taunna. Naha? Rohendi nyedak. Duka kahoyong ayeuna we panginten. Walau Nyi Onih bari tungkul deui. Keelanan euis engkang mah ngabandungan cariosan ti euis bet asa pabaliwet. Ongkoh nyebatkeun tos aya 2-3 taunna. Kalayan nyebatkeun tinu ti payun teu gaduh putra nu mawi euis ngejateh korban perawasan wireh teu aya kasukaan. Muhun teu gaduh putra soteh tinu ayeuna margi teu aya katalian ku hukum. Ari abdi kedah serah bongkokan nyerenkeun diri bari teu acan nikah mah asa abong deui margi sanes istri galandangan. Sarengna deui katah sanaos di ayana oge nu hoyongeun nikah. Abdi moal wakagasik nampi gampang nampa. Margina kumaha euis? Teu kumaha, margina mah kanyerian tinu ti payun ge masih keneh nganteng. Upami bola teh mah dina batin abdi. Cobi we ku engkang galih. Upami engkang andena istri heg dipangrucahkeun kalayanya lahirnya batin disiksa. Dugi kaluas henteu ngangken putra nu masih dikandung 4 sasih ku abdi. Ceuk Nyi Onih blak-blakan ngadadarkeun penderitaan hirupna nu geus karandapan pinuh ku kanyerian ti salaki. Atuh leung bae Rohendi ngadadak jadi ngahulang sirah melenguk tungkul kawas buuk menang mabuk malah teu pupuguh. Kareret ku juru panon Nyi Onih harita Rohendi ngalimba kituna teh asa kasinggung perasaan ku omongan Nyi Onih sabab manehna rumasa baheula nganyerikeun ka eulis Marlina. Kunaon engkang rupi nu ngangluh? Nah terawas wireh abdi nyarios rada janggal kadanguna. Henteu euis.
Rohendi ngabalieur sabab sieun katempuan ngalimba geus kitu api-api gigisik siga nu kapeureupeunnan. Nu laras engkang, naon engkang teh? Nah bendu wereh abdi ngabohong. Nyanggemkeun tos aya tauna di dieu, buktosna nembe 4 dinten kitu. Sanes ku kitu euis, Rohendi malik deui. Engkang teh puguh nguping euis ngebrehkeun kanyerian ti tuang raka nu ti payun. Hate engkang dadak dumadak nyereset, asa dikeset ku hinis. Timbul rumaos engkang dosa, margina Nyi Onih malik ngedesak. Ah, duka atuh euis. Hapunten we engkang teu ikhlas ngebrehkeunana. Esi batin engkang nu ngarumaoskeun hirup engkang seueur kadorakaan. Ceuk Rohendi teu daek betus malah sanggeus nyarita kitu tuluy ngojeng engkang kaluar ti kamar Nyi Onih. Gek diuk dina kursi ngadon ngahruk kawas nu bingung. Kitu deui Nyi Onih meunang sajongjongan ngahulang. Tapi teu lila jut turun tina ranjang tuluy ngaleos ka dapur nu maksudna rek mirun seuneu. Sedeng waktu kaluar ti kamar juru panonna ngarindat ka Rohendi keur melengok. Waktu Nyi Onih keur di dapur Rohendi rumenghap narik napas panjang bari ngusapan punduk sorangan siga nu kukurayeun malah tuluy nyarita dina hatena. Nah aya ku ngeunaan keur carita Nyi Onih, batin aing asa kasinggung. Rumasa aing baheula nganyerikeun ka eulis Marlina. Rumasa aing geus teu ngaku ka anak nu masih keneh dikandung ku manehna. Tur bener-bener aing mangrucahkeun moal kitu Nyi Onih teh. Euis Marlina mah ah piraku sageuy mun nya teh mah eulis Marlina ka aing teu apaleun. Jeung naha aing make pangling sarta apalna oge ka pamajikan. Tapi keta pasti rek poho deui oge lantaran lain sataun 2 tahun aing papisah jeung manehna teh. Jeung deui eulis Marlina mah awakna oge teu montok kawas Nyi Onih. Bener ari bodas-bodasna mah sarua. Keun sia kayak di mana salse ku aing rek diseleksek di mana asal nus benarna. Tapi da geus nyarita deui basa kamari ieu yen manehna teh asalna urang Sukabumi. Leng Rohendi ngalamuna beki antep kelemeng-kelemeng rupa jeung dedeganana eulis Marlina kapi beungeut malah asa ngajanggelek nangtung hareupeun breh katingali dina waktu imutna mani ngagelenyo pipi kenca katuhu kempot ngaliang undur-undur. Bakat ning ku antep-antepna ngalamun nepi ka teu karasa bibir geger nyeman ngomong sorangan nu ceuk batinna mah keur ngobrol jeung eulis Marlina nu teu weleh kapi beungeut. Lis, kunaon ngajanteng bae dina lawang jeung make neuteup kawas nu anyar pinanggih. Belenyeh eulis Marlina kapi beungeut imut ngagelenyu siga nu nangtang dibagihakeun bibir ipis jaba euceuy. Kunaon eulis? Ditanya teh anggur imut. Hayang digemol? Ya patuh ka dieu tong ngajanteng bae di lawang pamali. Sanes anyar pinanggih abdi mah engkang neuteup soteh namung anyar tepang. Moal nya anyar panggih eulis pan engkang teh geus aya tawuna ngahiji jeung eulis. Laras engkang tos aya tawuna teh mah mung abdi anyar tepang. Wireh engkang nembe mulih ngantunkeun abdi aya mingguna. Eulis mah aya ku pinter nyarita teh meuni matak dedengeun. Jadi eulis teh sono kitu. Eulis Marlina kapi beungeut unggek bari teu poho kana imut. Yu atuh urang ka kamar ari sono mah da engkang oge nyoso ka eulis teh. Piraku engkang bade sosonoan siang onaman tada teuing ngoprotna cikaringet mangkaning panas dinten. Gampil panas mah eulis da aya hihid urang silih geberan. Heuheuy deuh engkang mah tos puguheun wengi siang ge bade ngeureuyeuh bae isieun atuh engkang ku srangenge moncorong tina kenteng kaca panginten serab temenan. Serab mah peureum we sakedeung tuluy beunta deui diselangku kekereuceuman. Heuheuy deuh kekereuceuman sagala kawas nu kapeureupeunnan. Heuheuy deuh eulis Marlina kapi beungeut ngeunah seuri tuluy ngojengkang siga nu rek asup sedang Rohendi leungeunna ranggah siga nu rek ngarangkul. Gubrag kursi ti guling da puguh dirangkul sateterna rasana mah ngarangkul eulis Marlina. Astagfirullahaladzim. Rohendi ngusap beungeut di barung ku hate ratug tutunggulan bakat ning kurewas.
Entong boro manehna cacak nyonih ge nu harita keur nyakel gayung rek dipake nyuk cai tina gentong, mehan rek kalesotkeun. Milu reuas ngadenge nu ngagubrag, sedang manehna oge harita teh sarua pada keur ngalamun. Atuh sok gayungna dikaitkeun deui rek nyurugan seengna teh jadi teu tulus, regeyeng bae mawa isikaneun ka cai, tuluy ngusrek ngisikan beas. Kitu deui Rohendi nuntas manggih kareuwas teh kaluar, tuluy ngaleos luntang lantung sisi jalan. Waktosna kabujang see pamiarsa. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.